Raksaat Production. Karno, pamikir kuring mertek kudu jadi panjang pikiran semua lama ke putus harapan jeng putus asa. Malah lebah dia tengah jadikan iji alap kogoda jeng cacoba. Setiap nana nutumi baka awak urang, urang kudu sadar nari mana. Urang kudu nerima kena kadar jeng takdir. Tapi pamikir saya, memang ite hese pikir mecah kenana. Hese pisan kamu. Jadi, lebah dia saya tidak bisa nyarita. Naon anu keur dijalankeun sarta kaalaman. Sanajan saya hiji lalaki anu bertangan besi. Hiji lalaki anu mampu pikir ngatasi sagala rupa cocoba dodoja masalah anu tumibar. Kitu soteh lamun kabatur. Tapi cara kieu mah. Sanajan ite karek ngan ukur beja. Pabeja-beja. Tapi kuring geus nyatakeun. Nganyatakeun ku diri sorangan bari encan katingali, tapi cek pribadi geus yakin ngaku 100%. Yakin bakal terjadi peristiwa perpecahan antara kuring jeung manehna. Itu saha? Dadi si Tardi tuh. Tardi! Lo, syukur. Saya hayang ngeprok di kamari, neangan geus capek ka mana-mana. Aya naon? Kieu surat. Surat di... Tini. Kartini? Iya. Coba mana suratnya? Oh. Jadi, akhirnya kuring bisa nanyatakan naon rupa peristiwa anu kalaman ku di manehanana. Dengekan surat aku kuring bakal dibaca. Ya. Diukla tadi. Muara Rajen, tanggal 12 Februari hiji salapan 58. Kahatur Kang Karno pujaan hati entin anu aya di bumi. Salam takdim. Tipayun entin ngahaturkeun wilujeng patepangku perantawisan ieu serat. Ugi katampi ku dua panangan akang. Kecelak cipanon entin anu ditepikeun ku mangrupa walfatra atawa surat. Itu hiji tanda eusi hate entin sorangan anu bisa ngabudalkeun ka nyaah ka engkang. Kang Karno. Nyaahna entin ka Kang Karno mul aya bibilanganna. Tiba heula urang silih simbeuk ku kadodeh silih uyuk maduka asih. Silih udag rasa tresna bulan bentang nu jadi saksi. Di dieu entin teu bisa nyaritakeun sajak. Bisa nyeritakan gambaran hidup man ukurik mere. Hiji kecap hampura jeng maklum. Entin teh geus titis tulis bagja diri. Geus kadar kasabak nu kapibana. Duriat mangsa balebat. Teh bisa tepi kuanci kanu dipigusti. Teh bisa tepung kajungjunan anu dianggap yang agung. Kang Karno. Hampura. Hampura entin. Kang Karno. Hampura entin ku perantawisan ieu serat. Kang Karno. Kang Karno. Entin dina tanggal 27 teh. Ku jalan paksaan emak. Entin teh bakal kawin. Jeung salah sahiji lalaki pilihan emak. Pilihan emak. Lantaran teu kudu caritakeun masalah. Kabalangsakan baheula kungsi entin geuning ngadongeng waktu urang pak amprok di pacing. Waktu abdi diuk tina temok gonggo. Akang dihanap geuning nyarane kana tuhur abdi sarta tarang akang diusap ku abdi bari pok abdi nyarita yeun abdi teh jalma kokoro melarat jeung miskin ku hatina perantaraan teu bisa nyaritakeun teu kalbah dinya nama ngan dina waktosna sanajan pin geus jadi milik batur Kang Karno mah keukeuh maka diteuneun cinta suci jeung murni sabalikna lamun engkang aku lalaki. Lamun engkang ngaku lalaki anu kuasa tak bisa ngatasi karena segala persoalan. Ya Allah Kang, cing entin antong diantep. Cing entin jahit tina ketungaraan jeung kasangsaraan. Maksud, entin teh lain hayang dijahit tina malarat pedah tepuk kabana. Sangsara lantaran cinta. Entin mulai bisa dipisahkan doi jeung Kang Karno.
ayana entin gerak jahit. Kabur entin terjadi panasaran asal jadi milik Kang Karno. Sana jadi imah entin ayana nges dipucuk. Panggung nges dia tetap bekano bakal datang. Maka diayakkan ria-ria. Sekali doi, yang Kang Karno ayah harapan bakal panjang kan entin. Entin salametkeun. Entin nganti-nganti. Janari tengah wengi wayah kumaha oge. Nah Kang boleh langsung atau ditahan. Abdi, untuk hayang narima surat di Akang, lo penting Akang datang. Kumaha bae carana. Perlu kau nih gak bisa lakian abdi di sekolot Kang. Jenengan anak Pak Rustam. Pak Rustam, sakali deui Pak Rustam. Sakitu baktos, tika tebihan anu sono. Abdi punting Kartini. Sakali deui jahit abdi tina katungaraan. Kapunten nurutkan kahayang hatema. Nyin surat oge hayang nepikah lima opat kebet. Tapi dalah dikumaha. Punten aksarana oge. Sakir pucat rocetne. Depuguh lengena nyaroh cot jika geter tekuat dorongan hate. Anu antep inget kangkang. Sono ting-ting. Kardi, Abi. Jadi, Karno. Ti bisa ngabayangkan perihna perasaan. Surat anu katarima sarta dibaca, kuring lalaki bertangan besi bisa ngatasi segala rupa coba jenggo goda. Sarta sahanu bisa ngaganggu entin berarti musuh kuring. Tapi mana bisa nyawa sorang? Yen entin dina hiji poe anu wis ditangtukeun hiji wanci wis dipastikeun bakal kawin, bakal kerama. Bakal yang hadapan hiji bahagia jeung salah hiji lalaki anu lain deungeun-deungeun. Lain dulur, lain baraya, lain pamili, tapi bapak kuring sorang. Raksaat Production. Disangka bapak teh sanajan buki deung geus ganti bodas kuntu beres tinggal gugusi. Bapak di imah bisa nyaritakeun geus teu teurak kada angraginang. Geus teu mampu ngadaang goreng oncom, tak masih kene teurak bapak meunangkeun lanyang. Teurak ku perbawa dunya jeung duit. Jadi, tapi pamikir kuring kieu Karno. Dina ieu masalah termecahkeun ka cindah kaseuna. Iwati urang kudu narima bae kana kadar atawa mengal. Teu bisa. Tapi entin geus mere pernyataan bahwa hayang dicalametkeun jahit tina bidang katunggalan asmaran. Tapi pan bapak, memang bapak, tapi ieu persoalan cinta. Jadi carana? Jadi carana kumaha? Mane teu perlu nyaho. Bikin Karno moal kapalang gelo. Tapi demi kamaslahatan rumah tangga emak, tersangka tardi bapak teh sakit lungu ampuh jeung tipuhna tapi nepi ka terjadi peristiwa ieu Kartini nepi ka bisa kawin jeung bapak tapi pasti itu ibu mah moal nyahoeun eueuh deui carana iwati kuring ti kudu beja ka ibu tardi saya ulah disebutkeun Karno lamun dina waktu pertikahan teu bisa nyabut entin sakaligus teu bisa ngabubarkeun dina pesta sakaligus percaya ka budak korama. Tapi ulah nepi ka kajadian urang pasean jeung kolot. Percaya. Moal aya naon. Tardi jeung Dadi, wayahna keur sementara papisah heula. Saya rek balik heula ngaprokan ibu. Tapi sing hati-hati Karno, di situ terjadi sesuatu hal anu teu diharapkeun, sabab ieu teh kolot urang. Ya, terjadi masalah. Sagalana ya memang cinta itar sikona. Ya tapi kalau guys tekudu lo baca terang naon ieu masalah pribadi saya sorangan. Ya, tapi sagala keur sementara kurik balik heula. Ya. Cai ibu. Geus nitahan sih eta si Dahlan mari. Soal? Masih kene soal. Ngaput baju di ejen di tukangan intisari. Oh, jasa anu kota-kota. Angeus salasa oge. Lain salasa kudu angeus teh isukan. Maksud?
Nyaita hari nyata lah geus capek soal nama. Tapi dalah di kumaha pala urusan-urusan urang deh. Oh, soal dukuh duae pisitan. Lain. Mereka jual kebun karet di pasir Kakapa legana 7 hektar hayang 5 juta. Duitna bisa dituntut asal ayeuna aya 2 juta heula keur setor jarah ka Mekah kitu. Nu kadina Samsuri. Nah, Samsuri teh ka Mekahnya? Tiruan Samsuri Kutiawan. Jeung saurang deui rek ka Mekah teh kitu rek jarah. Ieu persoalan. Sugan teh pekaan teh saeutik mah upamana. Ahat kari urang meureu ka hareupna jarah teh. Nya. Lain ti kamari teh asal bawa SMA kari mereka ngaleut aya dua anti luan. Aya urusan naon? Ah, maklum ka urang teh we. Ari apana kamari mah duit 1,5 juta rek naon geuning? Ditahan si Bustami. Eta sok nanyakeun rek naon. Engko wis dicekel balangkona, wis dikamanehna ke disegelan, kari disertifikatkeun. Oh. Oh, kanapa nu mana teh? Halimun, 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 ite kampung Halimun tah. Nye? Kampung Halimun ieu sawah si Rojak. Nah, tuluy ka lebak, tah ieu nu si Enis. Tuluy ka lapang, di lapang ieu geuning aya liok kenteng tah anu si Emas. Tah ka lebakna teh aya kebon kalapa, kahayangna 600-500 duit kontan dibayar kamari oge. Tamu palawatot imah da kudu nyaho. Oh, bu kudu kaharti segala urusan ge. Nah, teh susana teh masalah pasir Kakapa teh kieu gerebuk. Jadi diharapkeun nya kulantaran Samsuri jeung Kutiawan rek ka Mekah. Jadi bapak teh babadamian teh lamun teu beres dina poe ieu tangtu mah bakal bisa balik meunang 3-4 poe meunang kudu langsung ka Jakarta meureun nyusul. Aya duitna mah teh bakal dibawa alusna mah. Nya dibawa mah urang teh perlu da mentana saeutik. Eta kebon nya kebon karet, da karet teh mah teu mahal deui, aya geus 275 per kilo. Urang pan boga budak lalaki soalna. Nah, geuning jual beuh nepi ka kudu ngenong 3-4 peuting. Biasa lalaki mah. Lain. Imah kieu we heula. Lamun ibu boga timuruan ka bapa, satungtung ibu dipihukum ku bapa, bapa geus pernah kumaha. Alah, make jeung pernah kumaha. Ari kasih janam. Oh, pan eta mah heula jeung eta mah cantang tuh. Canteng tuh kitu. Ka urang suka wahyu marukuh bejana. Teu tarima nganyang wungkul, ari ka bapa mah loba nu nyangka wungkul. Peda sok loba anu ngaleut-ngaleut, peda sok loba anu mimilu. Padahal bapa mah suci jeung ampuh, keun bae nuturkeun milu mah. Pantar dikitu kieu. Ye, soalna bapa loba fitnahan teu bareres. Padahal bapa mah di mana teuing kitu. Nya teu naon. Meureun kudu mawa salin. Nya mawa we ai 3-4 setel mah. Pasti nu beureum hejo. Nu bulu hiri sade. Iya, baju nu iya. Sepatu rek mah sabar setel. Hiji we sepatu mah eta. Dasi di. Wah. Maka dasi segala rupa. Bisi urang teh malum di kota, Bang. Nu mana dasina? Nu dikaitkeun we. Nu panjang? Nya. Apaan dipake tali bedog? Entong anu eta atuh anu mana anu aya? Nu kopo-kopo we. Nya. Lain ku beurit. Raksaat production. Salah kasih dieu we. Minyak di minyak. Minyak rambut. Nya. Minyak seungit di. Beak ning tuh ning kosong kieu. Coba pencet. Aya kene sok-sok duh. Nya euy. Bade ka mana? Apa teh, Bu? Lah, budak mah tong sok tatanya. Cicing we, jembling. Ada mana yang lagi ikan karno cicing di imah? Nih? Mah, kunci motor sumputkan. Lain korek, kolot mana bisa cilaka. Karno nggak suka cahit? Parantos, Bu. Kenapa cicing mana dinyak tuh? Ente. Teh kalau atas hiji doa ya? Itu wadah buku hiji itu.
Kopea samping. Atu. Lah, bang atu-atu sama Sigit. Sekalian atau sama? Nah, sekrupa-rupa ika salah kide. Sama segala di bahan gue. Akan lu tuli ke Bandung? Tuli ke Bandung. Lamun ke Bandung atau sekalian mi HP dipotret? Lah. Nya ya dipotret mi HP. Seru aja mi HP mulai dicukur. Lain lamun ke Bandung ke Jalan Pelana, Kang. Nomor 15 pamilikeun kaset. Lah, kaset-kaset sok bosenan geuning maneh masuk dinjemkeun ka tetangga sok leungit. Kaset naon? Suna naon we, suna. Di eta di tuan noning tuan tau tuan taun di Asmara Recording da di Bandung minangka eta we anu manung pangmuncuna panghadena produksina teh pang heeh pang kapakena jeung hargana murah nganyuk ge meunang sakitu we teteh. Kade mahnya di imah sing ati-ati piraku da teraliar ka mana-mana Karno bagapa. Kunaon geuning ngalamun wae? Henteu mah. Kunaon? Ari tadi mana mah kaluar jeruk teh? Bea kamari ge ku si Mahdi. Ka dieu da si Mahdi teh geus dua balik teh ngarek nahaon da teh? Tara-tara nyem duit meureun. Dia mana usaha mak, cawu mak. Lah, tong tanya heke kadinya, daang blem blem, mana kaca ihu lah. Bapak kawin, oi. Mau udut mak? Naon? Udut. Tidinya anda tempolong. Tempolong. Kukurun, murun. Lain tempolong paranti nyeduh. Tempolong lu diruhur paranti udah salah makan. Deket babak. Mak. Udah nulang istri kan, mak. Sebab salik gila. Abdi tanya ah kamu tanya mahnya. Hari emak satu tumbak peminang lidiaran sebagai perasaan kumaha mah. Hari gitu? Mumpung so nyari tanah naon ujan ah kamu mah. Abdi nya ah ke bapak. Abdi nya ah ke emak. Utamana pokok kahiji. Pokok kahiji na iya emaknya. Nyamanya nya nya. Mak sok cin pisah dijeng bapak teh saeutik lantaran salaki pisah jeung mamajikan anak nu katarangsara. Baik masalah pendidikan jeung pembinaanana oge masalah segala macam persoalan. Sarajan abdi geus gede ya manusia atau makhluk mah teu kalis ku geus gede. Keukeuh wae mah. Kakurang mah aya. Harta banda jeung kakayaan duit mah teu bisa diceritakeun da aya ikhtiar. Setiap Gusti nyiptakeun bumi jeung langit manusia atuh isina pasti dirijigian asana ikhtiar jeung nyana cukup lantaran. Tapi lamun bapak sok bila nyeritakan harapan emak yang bapak teh can pernah nyin pagawan anu serong hartina selalu simpati gitu ke emak selalu setia tapi enak emak baga perasaan teh minggu-minggu iya atau bulan-bulan iya hari perasaan geus aya emak teh ngedang malah beja geus ngadengit anu ngaromong tiba bakan turui narima surat onangan cenarek aya topeng ali iya emak. Ayo gitu, ujang kawin. Ari abdi kawin, boga duit di mana? Cing sahan, gede duit, beri sok minang keluar di ima. Abdi lain ngadukan persoalan, ada nyaka, ma, abdi ma. Ma, sakitunya anak asal laki, tara keluar di ima, lamun diri kita kusal laki. Jadi setelah satia, kesatiaan ma, jeng kehadian ma, kesimpatian ma, teh, lengit musnah sekaligus ku tindak tanduk kalakuan bapak anu niri, cak, nurutkan kahayang nafsu nama. Dadah teing anakin. Bisa lihat tak itu harapun emak nak kumaha ujang? Enak langak leng yang lanan. Ujang nyaksian, yen bapak mana yang luka kelakuan tu bener? Sana nyaksian deh, dah yakin.
Ku emang diberi duit 5.000 saya ceritakan. Nah. Sok. Mak. Sanajan emak diberi duit untuk memakai 5.000 sampai serah abis itu butuh, mak. Ku duit. Tapi kapeli kapedih abdi, mak. Emak bisa ngebayangkan dak emak jang harapan masa-masa kerimam. Emak budak kula. Manusia sanes orok jabang bayi budak tur dicak mangsa dewasa bisa ngarasakeun endah cinta jeung asmara. Ayeuna emak kieu geus laki rabi geus boga salaki ka bapa. Kumaha lamun bapa anu ngarebut perasaan emak? Perasaan emak nya amak keun luar biasa nafsu. Malah edan mama jigana. bedana mah komo abdi budak ngora. Babari naik pita babari ngamuk. Sedengkeun ayeuna abdi boga hiji kiki dewan ka bogoh anu sok caritakeun ku abdi hareupeun emak geuning. Mang lamun abdi nepi ka aya milik jeung aya jodona pi pamajikanna teh hayang kana. Saat production. Ke ari kitu? Mun sadar ngarti ka yeuh. Tanun kana urudna ujang ngarasa kumaha. Alah, kepo atuh istri ka antu tunggu di kana pakean. Gusti, aing mah. Aduh. Tunggu nepi ka tutung kitu celana bapa maneh. Nah, ieu ciri wanci mah. Ciri wanci mah. Yen bapa teh geus kaduruk hate mah. Bisa anak teh ngomongna teh. Kumaha geura jang? Cik kumaha geura? Dina tanggal 27 mah blak-blakan we. Bapa kawin. Allahu Akbar Gusti, si kolot kedo cik kurang ngajar. Cicing lah tenang mah. Kasaha ka urang mana? Ya eta ka bogo abdi mah calon permaisuri abdi. Anu geus dikekepan ku abdi, anu geus digalentor ku abdi, anu geus diusapan ku abdi, anu geus pasiri jadi jeung abdi dina hiji waktu mah. Hanya kal surat ku abdi geus dijejewet mah. Abdi ngan ukur bisa putus harapan jeung putus asa. Emak ge bisa ngarasakeun, tadi emak bisa ngajawab, nyeri jeung perihna direbut salaki sakitu komo abdi budak ngora mah. Kang sabaraha kawinna? Tanggal 27. Saha ngaranna teh poho deui? Tin Sukartini. Ke. Jangkung leutik mah. Jeung abdi kungsi di poteh di Sibasisir mah. Malah di merekan ini malam. Kungsi jeung abdi di poteh di Sibasisir manehanna. Tapi dasar kumaha atuh mah dasar jodoh meureun kudu ka bapa. Itu emang tuh jadi tepuk gue hati teh. Ayah percaya yang itu. Terserah, ma. Terserah. Ma nyahon teh entin. Putra nama, ini udah buka hutang ke bapak. Jika nawe, ma pembayar hutang ke ma. Ayahnya maksud ma kumaha. Ayahnya ujang nyangka ma. Nyaa. Dede. Geget. Mamet. Mamon. Ayahnya emak ya. Lamun bener tanggal 27 rek pesta narap topeng Ali. Sarta bapak maneh kawin ka hiji lanyang atau hiji mojang keun rek api-api teu nyaho. Engke dina waktuna prungna kawin mah bakal nyerang ka ditu. Mupakat teu ujang. Memang kudu kitu mah. Memang kudu kitu. Nu dimaksud demi keselamatan abdi, demi keselamatan emak, demi kebahagiaan bapak jeung emak. Nu dimaksud teh lamun mah berontak-berantem di ditu. Abdi ngeuna mah. Ya, engke entin mah jadi kawin ka bapak. Asalkan di lawak kagadi hafalan. Nah, di benar geus berontak kapaksa dah hajat geus aya sadrik geus muli bortol geus sadia. Karugian bapa lamun kawin abdi naon bedana dah sarua bapa jeung anak. Cenah eta perkara wirang upamana. Da eta mah wirang dijieun ku manehanna teu nalipak maneh jeung teu asak tasar kurang taliti. Memang mah jadi kolot yang nurutkeun ka hayang nafsu mah kitu. Sabab ceuk sisindiran oge tarik kolot bojong kaso babakan rea hayamna. Beuki kolot, beuki nyosok, beuki loba kahayangna, memang kitu mah. Coba bayangkeun ayeuna. Poho tanggal 27 teh poe Sabtu. Poe Sabtu. Tek rikat mah geura make calana ngahantem ka ditu ka indi. Hantem geura. Ujang milu. Kin bae. Tapi ulah mah ulah mah pesta nu bapa. Moal. Moal, moal pikiran abdi ge. Ngan mana ting, mah kudu keur ramena ka ditu teh nya. Ame resep sing buriakna. Ujang kudu make jas, make dasi. Engke bapa mana teh mata luncat tina po ade teh keur disawer ge mata luncat, gantian kumana yang diuk. Bener, Pak. Lah, teh kumaha geura bapa ngamuk na moal mah naon keur tanggung jawab perkara ieu mah.
mata jadi panas, oke itu pukul panas nanti itu jadi panas tiris. Jadi bekah kawaya wek itu ke asup nama. Mana ada sempat panas tiris, panas kan yang kawin. Tapi dia malah kesana turui, nak merendam mana bakal nungui kan. Percaya mah. Sebab? Tapi paul iya awal enak, iya. Nges bener-bener cinta nak kawapa mana. Iya, hari emak. Cik abdi hanya kas, sudah nak kawari pake warna jewet. Entin deh kak abdi muntang supaya dipaling, dibawa kabur. Atuh paling, berarti ayo nak. Mau rame mah, begitu mah. Kurang ramai kenal sih pak jadi wirang di kolong catangnya gede nya panjang mak iya nu pentingnya gede nya panjang wirang mak lah ampun syukur ujang mah 5.000 mah iya tambahan deh 10.000 tapi nama mata kenebusan gelang genai eh tuh urus nyokot tanah cinya 5.5 rek denhil rek bakodung kawung garut iya teh bisa yang sabtu tuh nyokot di lomari opak melum sorangan ya. Bisa yang ulen nyian me biar ketanam ayak. Hmm? Serik dahar dengena. Tuh masa dia ada naon gilis ayak. Sing percaya me kak ma. Jadi ma satuju nya karena niat gitu. Kumaha tajang bagian keamanan. Jadi mata sarwa ujeng. Naon gitu. Sarwa jeng ngacauken mina. Perkara eta. Perkara hiburan. Nyai masalah keamanan ma. Aing geus engke pan keamanan bisa nyebutkeun kieu tidak tahan emosi. Geus menang ukir ma, ieu lagi sandiwara ye. Oh, jadi urang ulah disangka sandiwara tunggal jamar nya. Ulah. Geuna keun heula kitu bae ma. Oh, nya. Pokona mah emak paeh abdi paeh, mah hirup abdi hirup, samua aya abdi lamun eueuh mah. Moal aya syariat abdi di dunya tanpa emak. Ieu atuh, tunggal. Di sandiwara teh tunggal. Ujang mah nyebut ibu sandiwara tunggal di mana? Cianjur atuh. Segala ku sorangan lah. Oh. Jamar-jamar teh? Nya, jamar yang jangkung leutik koneng-koneng teu deukeun boga pamajikan gitu hering gitu teh. Ngaduda budak ka teh. Gitu. Pokona abdi nya ka mah, mah paeh abdi paeh, mah hirup abdi hirup. Nyah pisan. Nyah pisan. Iya alik mah pake, nggih Pak, ulah balawar kitu. Air lajin kamari ka mana? Dijual pake meuli udud. Meuli deui nya. Nu alus. Tu celana nu emak pake jang mah meuli kamari. Wah, teu mahi mah da emak mah jangkung abdi pendek. Pikalkeun teh tungtungna. Nya. Bisi dipake beber nu emak naon? Beber nu emak urut kanjuru ku ujang aya kenehna. Wah, mama rupa-rupa. Atau mama boga anak laki teh bari nyaah ka emak lolobana sok pro ka bapana. Syukur. Berarti nya ujang teh nyaahna, nya. Syukur bagja temenan. Ade. Ma ai jasna. Nu bapa bade mamahi. Meuli di kota panuit aya keneh geura di samping itu. Keun aing mah diruksak si aduh sama 1 juta geus jadi pangsaran. Mangga mah kok maneh teu da eleh. Ieu cakal. Yeuh urang kajero hareup mah geus bulit dah.